beneran si awewe teh keur magelis teu make kerudung teu make jilbab wah atuh langsung ditunjuk ke Ibrahim hai neng hook amat neng teh kunaon neng teh gelis neng teh bagus neng teh hebat tapi neng teh jadi suluh neraka ih kok nyanyahuanan jak si neng teh pan neraka manu Allah nu bakal ngasupkeun neraka nage Allah tuh kumaha cak Allah bae ulah sok pengen ponis bae tuh cek Ibrahim ulah wakan deuleu salatna ulah wakan deuleu puasana ulah wakan deuleu nanaon tah teu make jilbab berwigan eta teh tanda bakal jadi suluh neraka neng serinya na jibat seri cek Ibrahim teh carekan si seri sekali deui tasya wigan lain ditutupan sia hook aing mah kana kagelisanana cek awet bari keom teh kok keom sih sia tilu kali nya sia kunaon ku aing dicarekan aing ma'ruf nahi munkar goblok kunaon sia ku aing dicarekan senyum kiai ulah haju galak-galak lah kiai kakarak boga ilmu sakitu jeh si awewe goblok kan sakitu lantangan ka aing dikawin sia ku aing channel Kiber. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin al-ayat langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'ina al-mukarramun para alimil ulama para asatid para tokoh masyarakat bil khusus keluarga besar almarhum almaghfurlah nu kusim kuring katingali tur wauh beungeutna Kiai Haji
doyongi Gus Kurni mah orang Yaman ieu mah doyongi alhamdulillah kaget sim kuring anjeunna aya di dieu lantaran sering kapanggih didoyong horenganan sing iki lah ora weru gitu Masya Allah bil khusus pisan kanu janten wasilah Kiai Haji Uding ajeuna sering pendak dinten Minggu aing ngaos jeung dina malam-malam anu osok hadir Kiai nu sanesna di dieu aya Kiai Said aya Kiai Haji Mbah Jambul jago kawinnya na alhamdulillah termasuk tukang kebo ge aya tapi nu khusus pisan mah ieu Kiai Cacandakan Simkuring anunya nama urang solear alhamdulillah hadir di dieu termasuk kakori urang alhamdulillah parantos macakeun ayat suci Al-Qur'an anu begitu menggema paratur pemerintahanana sipilna militerna seluruh organisasi nu hadir di dieu kumna muslimin muslimat nu hadir di ieu haplah anu sami ku simkuring dimulyakeun tur mudah-mudahan urang sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah wengi ieu khusus simkuring umumna urang sadayana tiasa hadir di ieu tempat dina raraga dorong doa ngabesuk ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Muhammad Thalib nu anjeunna parantos aya di alam barzakh alam asli alam anu urang ge bakal pisan ka ditu urang doakeun mudah-mudahan nu karolot tereh ka daritu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah padahal simkuring teh parantos sababaraha kali ulah diondang hiji geus dibere sangheuk diondang teh jadi geus dibere sangheuk wallahu a'lam lantaran pamajikan ditinggalkeun si eta onam teu bogaeun dina bogana geus karolot kitu melat kos mobil hardtop dibagus-bagus ge elah tuh onderdil na moal beres para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah Allah nyiptakeun langit katut eusina bumi katut eusina teu apal iraha
ngadamelna kumaha jeung ulah hayang apal. Tapi Allah ngadamel dunia ieu teh hayang dikenal. Maka Allah tina sekian ngadamel makhlukna nu paling dimulyakeun ku Gusti adalah manusia. Tujuan Allah ngadamel manusia berikut jeung jin teh ku hayang dikenal Gusti Allah. Alhamdulillah urang diciptakeun ku Gusti Allah makhluk anu mulya tur urang mengenal ka Allah. Iyalah anugerah anu paling gede-gede. Di Amerika masa kitu palalinterna jelema mayoritas teu mengenal Allah. Di Eropa sakitu palalinterna tapi teu mengenal ka Allah. Di Australia mun nyarita lu pinter ambalaya tapi kapinteranana ternyata jadi hijab, malah teu apalin pangeran sang pencipta dunia ieu Allah. Di Cina sami mawon ora weruh. Ge mayoritas orang Cina sarua teu ngenal Allah. Tapi barang sup kasih kluk. Sikluk kan ya. Sesuai jeung ngaranna sarikluk ya. Sarua jeung ngaranna asa asup kasosog. Tapi masya Allah sinar ilahi asup ka dieu. Ternyata tidak terpengaruh oleh teknologi anu pohara. Henteu terpengaruh ku sain-sain pendidikan, berbagai pendidikan anu ngahalangan karena teu wauh ka Allah. Di dieu mah tetep pangeran teh Allah. Ieu lah nu mahalna di dieu. Mahal. Batak cek Gusti teh wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Wallahu a'lamu bimurad. Tepati kaula ngadamel ka jin jeung manusia kecuali supaya aribadah ka kaula. Ibadah teh hartina mengenal ka Gusti Allah anu sesungguhna. Yang mengetahui Allah sebagai pangeran anu sesungguhna teh meureun kudu aya anu nyampaikeun. Lamun dicukcruk ti baheula mimiti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam dugikeun ka Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah Kangjeng dakwah 14 abad anu silam nudina Al-Quran dijelaskan inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa sirajan munira wa da'iyan ilallah wa sirajan munira. Mun diartikeun ti awal panjang ieu be sirajan munira. Kangjeng Nabi telir teu beda jeung lampu anu caang turnya angah.
kacaangan Kangjeng Nabi teh ngaleuwihan panon poe ngaleuwihan bulan lamun dina berzanji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin anta nurun fauqa nurin Gusti Rasul mah tuan mah nurun fauqa nur cahaya di atas cahaya panon poe mangan sakadarnya angan jagat dina poe kana caang ti jam genep datang ka jam genep deui bray kadeuleu aya panon poe teh peuting mata peuting poe mun teu aya lampu mah tapi begitu jam genep mulai keluar panon poe sarwiti kadeuleu ya Allah irungna nu mancung teh panon nu kubil teh gadondog sapotong teh biwirna anu duh masyaallah Haji Pendi mah datang ka teh hees nyeri huntu kadeuleu ya Allah nu geulis kadeuleu geulisna nu goreng kadeuleu gorengna jangkung kadeuleu jangkungna pendek kadeuleu pendekna si eta ge kadeuleu sakitu bentukna siga jelema padahal mah wallahu a'lam kadeuleu ieu panon poe eta teh sakadar katempo secara mata kasat dedeleuan ieu lah sapira dedeleuan ieu tapi sinar Kangjeng Nabi na geus teu aya anu kriteryana julukanana predikatna sirajam munira nyulusup lampu Kangjeng Nabi kasih kluk ka dieu kasorot ku sinar Kangjeng teh datang ka tahajud berang peuting duha berang peuting sararial jasa salah tamata tah kasorot ku sinar Kangjeng masya Allah ayeuna ieu urang diuk di dieu jam 11.05 cacak-cacak lamun eueuh sinar Kangjeng Nabi deuk naon atuh diuk di dieu ieu teh rarasaan urang mah kanang urang ieu padahal mah lain ku sinar Kangjeng Nabi kasorot ayo ka ditu kasih kluk tuh aya cau kasorot ku sinar Kangjeng ayo ka ditu ayo panitia lagi geus gideung bae kurang cai cek eta atuh cai sumur ku sia tah sedot make sanyo tabager carita doang padahal mah ambalaya cai tah ieu sinar Kangjeng Nabi sirajam munir tentuna sinar-sinar tersebut teh nyorotna kumaha nu narimana aya anu narimana gede cara almarhum almaghfurlah Kiai Haji Tholib aya anu narimana biasa bae cara Kiai Haji Mbah Jambul biasa bae nah tah ditukangin sia aya anu nyorot teh kadang-kadang aya kadang-kadang eueuh si eta sinar Kangjeng Nabi teh nyorotna kumaha nu narimana masya Allah karim bahkan anu geus narima sinar kadang pareup kadang aya kadang pareup kadang tadina mah sinarna geus rada gede alhamdulillah nu ngaraji araraya barang tat ngadahar duit ti bupati parem
sinarna pareng eueuhan mun cara lampu patromak mah ngagebus sepuyer geus dikieu-kieukeun geus teu jalan ta eta lamun ngadahar duit ti pamarentah seperti eta kiai cenah emang haram ulah nanyakeun haram halal ka aing rasakeun ku babatok sia ji emang kumaha gitu teu bisa disumput-sumput asal geus ngadahar duit ti pamarentah geus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contohnya cenah kieu kos gua tah. Aduh Gusti Allah. Seukeut duit pamarentah mah. Seukeut. Masya Allah. Pahara. Oke. Apakah bakal ngahalangan karena ilmu? Moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu ku urang. Masalah. Sangat masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu. Kamisro. Amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba, pinter lah. Ente ke Turki kan itu dagang ilmu, tafsir, hadis, pinter lah. Pinter. Ente ke Saudi Arabia, ke Mekah, ke Madinah, ke Maroko, neangan ilmu, make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae untuk mencari kepinteran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orangana ih cek saha sih sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pamarentah, kualinter. Balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jeung di berbagai negara di urang sorangan palinter. Tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa 100% moal bisa. Sakali di 100% mal bisa. Sakali di 100% mal bisa. Bah, kiai mah sombong. Emang aing kadang-kadang sok sombong. Ye, eta cenah pan nyarieun yayasan, nyarieun ma'had, nyarieun majelis taklim. Sakadar ma'had majelis taklim pondok pesantren modern lain jangan ngamalkeun ilmu neangan duit. Tapi ulah loba omong namanya. Maksudnya pada urang nabi mah. Ulah loba omong. Kayak kusia bejaan deui ka ditu. Emang yayasan jangan ngamalkeun ilmu, jang ngajaring duit. Ulah membohongi diri. Kula mah keur nyarita lantaran patali jeung almarhum almaghfur lah aslinya nama. Loh bacana yayasan ge nu palinter boro-boro murida guruna geja balik ti Misro pinter. Balik ti Turki pinter, neangan kepinteran silahkan untuk mengamalkan anu sesungguhna moal bisa. Lamun teu tobat heula. Ye mahal ilmu Allah mah. Sirojam muniro ketika aya jelema nu balik di luar nagreg. Mana luar nagreg? Palinter lah. Tapi untuk pengamalan moal bisa. Kiai cenah maksudna pengamalan kumaha salat lain. Salat mah gampang, polisi ge anu tatrit salat. Ye, atuh salat.
aju kumaha henteu kumaha salat nanti datang ka kolbu tuh TNI sakitu puharana sarolat lah bangga urang cuman salat sakadar sasolat-solatna bae teu salah teu ngan teu datang ka kolbu atuh boro-boro polisi boro-boro TNI boro-boro PNS si eta ge wallahu a'lam atuh si eta waduh lamun ge bener atuh meureun sinaran beungeutna atuh jadi mah poek ulah aya pipinding geura ngomong teh ngaji teh ya sing lempeng abeh nyaho nu hak bener hak nu batil bener batil ulah sigana we ungkul hak padahal batil emang salah nyin nyai henteu sanu nyalahkeun atuh mangga bae untuk mencari kepintaran ieu mah endek neangan teh ya ibadah nu asli nu cara almarhum almaghfurlah tah emang kiai wau henteu teu nyaho manehna makan umurna luhur kula makan budak kula mah umur teh kakara 17 tahun dibalik maksudna tenagana kos 17 tuh kan paham kan atuh ieu mah onder deal geus ka mana meureun dah ya urusan ilmu gampang diteangan make duit naon bae bisa melalui HP elektronik televisi radio dan lain sebagainya bisa tapi kos karar itu teh ya sakadar neangan kepinteran rempan mun pinter eta jadi hijab naudzubillah min zalik ye kula bade caritakeun teh patali jeung almarhum teu wau tapi aya semacam magnet kasedot ku magnetna teh oh pan urang ge lamun neuleuh awewe teh aya sedotan-sedotan aya magnet kalalaki sarua aya man pangkasih ieu mah pan okos neuleuh kadal maksudna kieu kakadal teh resep teu bendun teu nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah patali jeung almarhum almaghfurlah aya magnet ente mah teu nyarah begitu dihadiahan tadi oh iya terus dizikiran aya magnetan coba lamun sieu bae hadiahan ke urang eueuh magnetan ya hirup lagi kurang kanyawan kos kitu nah iyalah sinar kangjeng nyorot sebagai sirajam muniro lampu anu caang tur nyaangan karasa ku urang dibaca ku urang berjanji namun dihartikeun teh eta teh sirajam munir urang kuari daek diuk di dieu teh ieu teh aya sirajam muniro mun disompralkeun mah aya kangjeng nabian di diri urang teh sompral teh maksudna sinar kangjeng mantak ngadengekeun Al-Qur'an ngadengekeun kangjeng ngadengekeun kitab urang teh resep lantaran aya sinar kangjeng coba kafir ngadengekeun Al-Qur'an moal resep ngadengekeun hadis kangjeng moal resep ngadengekeun kalam-kalam ulama moal resep sebab sinar kangjengna ayangan katutupan di dieu ge ieu kuari ieu anu katutupan mah beda heuai bae heuai ulah kasinggung nu heuai atuh masing-masing bae sih atuh biasa bae nah iyalah
wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Titah ibadah kasaha ibadah teh ka Gusti Allah atuh endek ibadah ka Gusti Allah teh kudu apal heula kadu endek diibadahan atuh sumun saha anu mere nyahona Kangjeng nurunkeun ka para sahabat nurunkeun ka para tabiin nurunkeun ka atsba' tabiin nurunkeun deui ka atsba' tabiin datanglah ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Thalib eta teh penerus dai teh pendakwah tanda manehanana dakwah muridna bari samaca kitab muridna bari sahudang dipeuting bari kiih doang ge muridna eta teh tanda almarhum almaghfurlah teh mawa sinar Kangjeng neruskeun sinar Kangjeng ku hari ku urang dihadiran di dieu almarhum nage hadir di dieu ningalikeun cek almarhum wauheun ka kula aya teh saha nu belah katuhu diajak mah jadi almarhum ge teu wauheun kunaon di dinya sia teh cenah tuh ya masyaallah kan nah lain sakadar ilmu sambarangan anu bakal nyaangan kuburan anu bakal menang Naimul Qobri babari diomongkeunana mudah-mudahan menang Naimul Qobri yehe ari PNS tukang korupsi mamanya teh teuing tukang korupsi kudu menang Naimul Qobri cak aing moal percaya sia ka aing lamun teu tobat mun tobat banget tuh Allah maha segala-galanya tukang main gaple mudah-mudahan cenah menang Naimul Qobri goblok bener mau balak genep ka jero kuburan menang Naimul Qobri boro-boro tukang main gaple tukang ngadu kotok si eta ge wallahu a'lam ya Allah ya Rabb lamun teh tobat mantap aya pintu tobat mumpung urang masih hirup tur urang dibere sehat satu kesempatan nu pernah judi nu pernah mabok nu pernah korupsi nu pernah nganiaya menzolimi wayahna memeh maot tobat heula komo polisi ya tama kudu beneran tama tobat na ge kudu ngajungkel TNI kudu jujungkelan geus tama tobat da tuh sarua urang ge sarua masa nganjana mah leuwih bae gitu KBH Masya Allah urang hayang menang Naimul Qobri sakumaha tadi cek Kiai Wes supaya urang menang Naimul Qobri lamun didinya ngamimitian salamet kadituna ge bakal salah tah ieu lah aya hiji kiai baheula teh boga pasantren ngaranna Kiai Ibrahim wow ngajina pohara dakwahna luar biasa galak amr ma'ruf nahi munkar luar biasa hebat begitu manehanana ningali di hiji lembur aya awewe Masya Allah sifatan gelis teh cek orang parahyangan mahiji irungna mancung dua halisna ngajeler pae tilu pipina ngadaun sere
opat gadonan endog sepotong panu di imah mah endog hijian cangkengna kitu ngabiola bitis ngabuah jantung eta bahasa orang Bandung anu di imah mapan buah nangka bitis kabeneran si awewe eta teh keur magelis teu make kerudung teu make jilbab wah atuh langsung ditunjuk ke Kiai Ibrahim hei neng hook amat neng teh kunaon neng teh gelis neng teh bagus neng teh hebat tapi neng teh jadi suluh neraka ih kok nyanyahuanan jak si neng teh pan neraka manu Allah nu bakal ngasupkeun neraka ge Allah tuh kumaha cak Allah bae ulah sok pengen ponis bae tuh cek Ibrahim ulah wakandeuleu salatna ulah wakandeuleu puasana ulah wakandeuleu nanaon tah teu make jilbab berwigan eta teh tanda bakal jadi suluh neraka neng serinya na seri cek Ibrahim teh carekan si seri sekali deui tasya wigan lain ditutupan sia hook aing mah kana kagelisanana cek awet bari keom teh kok keom sih sia tilu kalinya sia kunaon ku aing dicarekan aing amar ma'ruf nahi munkar goblok kunaon sia ku aing dicarekan senyum Kiai ulah haju galak-galak lah Kiai kakarak boga ilmu sakitu je si awewe goblok kan sakitu lantangan ka aing dikawin sia ku aing ke neng ai kitu kunaon pan ieu teh kiai dikiaikeun ku batur ha caknya na karak jelema nu ngiaikeun ka kiai Allah macan puguh ambo ji aing ke pan geus nyeun yayasan goblok je aing teh geus ti luar nagreg aing ye belajar teh cek si neng teh Kiai ulah usil ku sebab kaula teu make jilbab kadeuleu rambut atuh Kiai bae peureum mantakna aman je heueuh oge nya kunaon usil ka kula atuh Kiai bae neuleuh kula peureum neuleuh awewe anu katempo rambutna peureum eta karak Kiai aing masih keneh haju nyarekanan jelema mah lain kiai tah mah kos kitu mah masih keneh kiai ge cak makhluk cak Allah macan puguh je cek Ibrahim boleh oge ye pemahamanana lain lalaga cak gen lain neng hampurannya mantap sia ka ditu balik Ibrahim datang ke imah lain ngaji ngalamun cak santri napan kiai teu nongtrong pamajikanna ge pamajikan kak henteu nongtrong cicing sia aing ieu keur boga pikiran boga masalah naon entar kiai merahasia ke sia ngambek deui urusan lalakan jeung awewe awewe makan lamun urusan aja awewe deh atau enggeus tsunami nah ke cekelat teh kiamat heueuh aing sebenarnya mah ieu kanasehatan ku awewe eta teh ya Allah ya Rabb heueuh oge naon make jeung galak-galak mun aing peureum atuh salamet bener oge tah awewe teh ke sakira aing diteangkeun maksudna aing dek ngaguru ka nyana sebab aing endek balik teh ya
pamit ceknya mantok sia ka ditu eta kan lain bahasa jelema biasa ceknya lain deuk di teangan aing deuk ku guru teangan kumanehanana kapanggih masya Allah keur nasbeh benyana di hareupeun imah kieu ulah nurutan sia Yes. Langsung Ki Ibrahim, assalamualaikum. Hayang aing. Endit sia. Ambo cek Ki Ibrahim. Awewe gak gelis ngorakene sekitar umur 35 tahun. Maksudna ieu sih ditanya boga salakitan. Indit udah ganggu aing ya Allah los teruskan ku sia dakwah ka ditu cek Ibrahim hampura neng abdi maka dia ge hiji minta hampura nomor kaduana ieu inget bae lain kana kagelisanana bahasa neng tina cek neng teh atuh teu kudu usil atuh peureum bae si salamet tah ti bahasa eta neng iya mama iya kula mah guru bae hayang belajar tilok ngamuridkeun aing mah geus teangan ka itu guru teangan ku sia ka itu guru aing mah moal mangalikeun boro-boro ngamuridkeun aing mawa awak sorangeun wallahu alam ieu teh aing teh keur mikiran salamet tah henteu nalika sakaratil maut salamet tah henteu ketika malaikat munkar nakir nanya salamet tante ketika digiring ka mahsyar salamet tante ketika aing ditimbang amal salamet tante ketika nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim boro-boro ngamuridkeun ka batur indit masya Allah balik deui Ibrahim ka imah tambah ilmu aing ceuk ya Allah tasi awewe ku pohara-pohara teh aing neuk neangan ilmu deui ayeuna can cukup gorenganan ieu nyieun pasantren nyieun yayasan model kos kieu ilmu aing kakarak bisa galak teh gorenganan demi keagungan dakwah teh demi kemuliaan dakwah teh ngan sakadar neangan piduit Masya Allah karim hirup teh mun dipikir-pikir mah horenganan ku batur bae aing dikiaikeun diustadkeun di profesor horenganan bener cak awewe tadi sia mah kiai ge cak makhluk cak Allah mah buat teuing kadedengekeun bae aing kuari mah neuk neangan guru cekeun deui anu bisa ngelempengkeun kolbu langsung nyana datang ka imah kiai Assalamualaikum salam di mana Abdi Ibrahim di Sikluk oh aya naon nih Ibrahim kula deuk masantren we di dieu Ibrahim lain boga yayasan teh ha pondok pesantren bener atuh kok deuk masantren di pan bejana baheula ti Misro oh sakira teh abdi ti Mesir tapi acan meujeuna ieu teh ilmu teh dek tutup heula we dilanjutkeun ku rekan-rekan abdi mah deuk neangan ilmu maksudnya ilmu naon ilmu supaya lempeng bae hate teh supaya hayang bae kana ibadah teh mah berat kana ibadah teh atuh sarua kitu cenah teh aing ilmu kos kitu mah can boga cek Ibrahim gorenganan pada bae mengkonon ge balik lah di zaman mal neangan deui sababaraha pondok pesantren tetep encan manggih terakhir aya ngaranna Abu Bakar cik ya Abu Bakar Ibrahim aya maneh ieu deuk pesantren deui teh deuk neangan ieu supaya hiji hate teh resep bae ka Allah resep bae ibadah resep bae karena ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah jeung supaya ulah aya we kitu pikiran kana maksiat-maksiat jeung dunia-dunia
cik Abu Bakar teh aing ge alhamdulillah belajar mah geus ngan belajar di hiji awewe di mana tuh nu imahna di dia lempong ka ditungke mengkot getah eta di temen nu nyarekanan kula eta mah nu nyarekan enggak sakela belajar mereka geus kula datang ka dinya aju tadi tarima terus nyana guruna aduh lamun ka ditu deui pan lamun kula ka ditu haju dicarekanan bebeakan kan waduh geus bae di kiai bae lah jadi belajar ndek di kiai bae henteu ka ditu bae mumpung nyana aya keneh ka ditu atuh minta izin jeung minta doana kula deuk berangkat ka ditu nya sok diizinan jeung didoakeun datang deui ka awewe begitu nyana bangsa 10 meter kena geus kieu bae di ka mana sia cek Ibrahim pohara aing cenah naon geus ditunjuk-tunjuk lah terus bae lah terus di ka mana sia henteu kula mah deuk ka dieu pokona deuk belajar bae ayeuna mah ieu bingung kula mah nyebutna bingung naon jebut ibu atuh ja ngora kene neng atuh ja masa mak-maknya sebut nih can bejeuna nyebut naon yuk enggeus teu kudu nyebut naon balik sia ka ditu henteu kula mendeuk belajar bae di dieu kejeudeuh dikukuwakeun ge sia dititah ku Kiai Abu Bakar nya jak eta titah balik deui ka dieu aing nu mantak teu narima di jero hate sia lain deuk sabelajar-belajar sia bogohkan ka aing kanyahoan ya Allah ya Robi hati aing kanyahoan Masya Allah ya si ku cerdas-cerdas ting itu kolbu teh yes gue riba maneh lamun endek belajar di dia masalah ya tapi tuturkan naon perintah kaula insya Allah pokoknya naon bae nu diperintahkeun kaula deuk nurut nu penting ieu hate ieu supaya bersih dengekeun nya hiji maneh tuh cicing tuh di ditu tuh pondok maneh di ditu barang di deuleu kandang kotok cak Ibrahim dah masyaallah biasa di imah make spring bed AC segala rupa ayah ieu mah di kandang kotok cicing sia di ditu menang sapoe menang 2 poe katilu poe da bebeja deui ieu kula jebutna neng apa ibu sih sabenerna terserah aya naon sia ka Dedek ieu atuh ulah di kandang kotok teh di emper-emper imah kieu cek eta awewe di diri manusia teh aya 2 sifat hiji sifat malaikat nomor kedua sifat hewan ketika berat ke sifat manusia jelema bakal cerdas hatena jeung bakal resep bae ibadah ketika berat ke sifat hewan sangheuk ibadah teh kajen teh dikiaikeun diustadkeun dimamakeun ge sangheuk bae teh ibadah lantaran berat ka sifat hewan nah maneh Ibrahim masih kene gedean kene sifat hewan atuh naon bedana jeung kotok ambo sakiana teh sia ngahiji jeung kotok si ieu mah lamun mondok di dinya nya kotok nya embe nya persi dihijikeun geus enggeus ngahiji di dinya jaheuh nya horeng lain satitah-titahna lamun maneh geus rada kurang mah tina sifat hewanina dipindahkeun ku kaula tuh kobongna lamun maneh geus eueuh sifat hewanina geus boga karakter malaikat sifat malaikat tuh pondokna kulantaran maneh masih kene lobaan sifat hewanina atuh jeung kotok jeung embe ge maneh mah akur
bedana ai embe mah sasadana ai sia mah sasadana golden nabi sallallahu alaihi wasallam ngomong kos kitu cek isi aing tuh lamun gedean kene ka sifat hewanina sanajan itu rupana kotok suasadana kokorongok ari sia mah sasadana beda tapi hewanna mah akur sia mah ban bae sasadana kutub robane tah eta mah sasadanya naon bedana jeung kongkorongok kotok kongkorongok hayang parab saya eta ge kutub robani hayang parab atau akur tuh aduh cak Ibrahim jahil ya sekian teh Masya Allah terus itu mengaku sia can ngaku-ngaku datang ke kuari malah maka ngaku wali goblok kartun namana Kiai Haji Supendi AF yayasan Asupendiah Al Jahannamiyah dihandapna aya waliullah tol ya udah kudu diseret dia mah nah langsung dibere wirid sholawat jeung zikir wah sholawat jeung zikir mah teh majang di dieu tapi sampaikeun ka dieu robahkeun sifat hewani na pijat berangkatnya langsung zikir sholawat istighfar Masya Allah dengan cepat 3 bulan sifat hewani geus mengurang 4 bulan 5 bulan geus leungit sifat hewani digerokeun ku guruna ka dieu Ibrahim tah geus seuri tah cakana ye sia teh sifat hewani na geus eueuh tapi sia bogoh ka aing aya keneh eta teh lamun masih kena aya boga-boga salian ka Allah enggeus moal beres ya ibadah masyaallah cek Ibrahim teh ketebak bae aing atuh kumapan bogo mah hese iyalah atuh sieu mah lain hewani deui ieu mah lain hewani deui embahna hewan akhirnya langsung dipindahkan tah kobong wari di dia pindah Masya Allah jadi pondok ge bertahap kumaha kadar kolbuna ya Allah ya Rabbi kitulah ahli batin kitulah sinar Kangjeng Nabi akhirnya geus pindah ka 2 kali aing gua kali mah geus kumaha atuh konsepna ieu teh guru hiji kacinta teh ka Gusti Allah we hiji kasalian Gusti Allah ulah aya cinta tetapi menghargai ulah ning ke manusia ka hewan kudu dihargai nu ngaran makhluk Allah ciptaan Allah rek orai rek babi rek anjing rek singa rek hayam rek reungit hargai ciptaan Allah tapi cinta mah hiji bae Allah oh bener mulai dari manehanana terus suluk belajar zikir langsung sholawat istighfar 3 bulan alhamdulillah beda rasa nah kuari mah geus eueuh cinta teh nu aya teh menghargai langsung digerokeun Ibrahim dede kadi badah teh geus jadi murid kaula ayeuna mah alhamdulillah sok ayeuna mah geura cicing tuh belah ditu ayeuna mah pondokna ngaji amil jurumiyah sarap mah babari ngaji alfiah johar makdun mantek lah Fathul Muin fikih jeung usul fikihna lah cek awewe hadis beserta mustalahat hadisna gampang nu kos kitu bahkan bisa dijualan kos kitu mah ceramah di mana-mana jualan hadis tah nu hese ge ngabersihan kolbu cara maneh
sifat hewani kuari geus kacinta kuari hiji ka Allah ieu kakarak jadi jelema satungtung masih keneh cinta salian Allah masih keneh jejelema. Alhamdulillah cek Ibrahim kula kuari mah bisa ieu teh ngarasakeun nikmatna ibadah ka Gusti Allah. Karasa maha agungna Gusti Allah. Tadi nama ningali langit teh langit weh horenganan ayeuna mah masyaallah ningali langit teh nu luhur nu lega. Maha kawasa Allah. Dadamelan sakitu luhur jeung legana komo nu ngadamelna. Tadi nama ningali bumi teh biasa be gampar. Tapi ayeuna mah ningali bumi teh nu sakieu legana jeung ngamparna. Komo nu ngadamelna jeung sajabana eta cek guruna cek awewe kakarak jadi jelema geus Ibrahim balik anu jung balik alhamdulillah yakin kuari mah geus teu hayang ngaji hayang nage ibadah nu kamari hayang boga santri teh hayang nama 1000 2000 ayeuna mah henteu sebab eta mah nafsu hewani. Lamun boga murid 1000 di yayasan mah meureunnanan uang miftahna ge gede kamari makan kitu. Atawa di pondok pesantren nu biasa boga murid loba teh meureunnanan loba murid teh haju merekna meureun aya loba murid mah loba kabelah dituna nganggap guru ngagungkeun jeung ngamulyakeun baheula mah kitu aya mah lain. Asal ngamalkeun ilmu deuk saurang deuk duaan tah kuari mah nyadar. Teu perlu lobaan horeng murid mah hiji 2 cukup ngan ketika jelema geus teu hayang boga murid loba malah muridna daratan ketika jelema geus teu hayang kana dunia anu nutur-nutur ketika hiji jelema geus teu hayang kana dunia bakal nuturkeun. Ketika si ieu hayang kana dunia na kabur malulu. Takut gitulah konsep ilmu Allah. Akhirnya Ibrahim ayeuna mah tetep masyaallah kan indah horegan ibadah teh geus nyaho kanu di ibadahan mah. Nikmat ketika ngadenge Allahu Akbar teh ceuli ngadenge kolbu ngarasakeun kemahaagungan Allah. Ketika Quran didengungkeun teh ceuli ngadengekeun. Tapi kolbu mah lain, maha luar biasa. Eueuh papadana Gusti teh. Kalam ilahi Quran dibaca hungkul indah ngeunaheun. Ku suara anu merdu makharijul hurufna anu tepat lagamna anu indah ceuli ngeunaheun ngadengekeun anak kolbuna maha kawasa Gusti Allah pohara amat kalam Allah dibaca ku sorangan bege ku ngeunah lamun bener cara nu tadi macana urang 2 jam ngadengekeun nu tadi betah coba sih guys coba sih 10 menit bae tah maca Quran. Asana nu di dieu kalabur kabeh. Mun ditanya kunaon sia kabur? Asa aya galedeg. Beda. Nah. Ayeuna mah geus lain alam Ibrahim teh. Hiji waktu Ibrahim teh dek nyaba ka guruna. Ka awewe teh tepatna Jumat isuk-isuk. Di jalan teh aya oray ngaringku barang dideuleu eta oray teh borok aya anu nimpah meureun tadina barang dideuleu ku Ibrahim teh ieu oray teh masyaallah karunya amat aya sireum aya laleur bahkan geus aya bilatung-bilatungan ya Allah cek Ibrahim ieu oray karunya amat cek manehan langsung dibersihan tak oray kicep langsung dibersihan dibawakeun cai dibersihan geus beres sorban manehanana disoekeun diperban
geus make popol-popol dan daunan diperban make sorban manehanana eta orai teh gitu gide-gide robah-robah aya tanaga langsung udang kolosot kadenge bahasana nuhun Kiai Ibrahim itu kudu ngomong tapi ke arti siapa bodoh baeran dengekeun aing ngaji atuh kadenge teh bahasa teh seperti eta lain haju ngomong nuhun pendi eta mah jahe kos kitu mah tuh hati langsung kolosot orek Ki Ibrahimna langsung ka guruna cek guruna Ibrahim murid alhamdulillah maneh teh geus teteg tadi manggih naon di jalan orai kan kanyahoa kumaneh dipake ka deudeuh dipake ka nyaah kan hargai makhluk Allah ku ayana menghargai makhluk Allah maneh bakal dihargai deui ente ka mamana anjeun ka mamana moal kudu digegel orai jeung moal kudu diganggu orai lantaran geus ngahargai ka orai eta coba ge engke maneh balik ka ditu bakal kapanggih deui jeung orai-orai anu sejen mawa kanikmatan geus kanyahoan ta ku guruna awewe ngora keneh 35 geulis deui atuh malaekeun ka sia mah sanjad kikieuan ge ya boro-boro orai itu urang sikul kitu hayangeun ka sia mah boga senjata pelet isin tak ka Mbah Jambul nya mah teu kudu dipelet asal dipencet daekeun tuh bener bae pamit badehanana ti guruna ya Allah orai ngabring seakan-akan menghormati jeung menghargai ngahaturkeun nuhun sebab bangsa kami geus dihargai ku anjeun ya Allah ya Rabbi Masya Allah careurik orai teh Ibrahim datang ka imah ya Karim Masya Allah tuh menghargai hewan bakal menghargai urang mah ku manusia ge teu dihargaan lantaran urangna ngamusuhan awas ya going teluh ya can puguh can karu geus teluh mah lu atuh awas ya going dipelet-pelet eta teluh keneh nah sia raja pelet sia mah mantap raja teluh ya eta mah oh budak aing sapopoe burung mobilan jeung raja teluh aing aing naas hirup ya satu ketika Ibrahim langsung berangkat ke Kiai Abu Bakar. Itu di tengah perjalanan aya aki-aki. Ngapa? Borokna masyaallah gede. Borokna gede bau. Geus ngarigug bae kieu. Ibrahim datang ka Assalamualaikum. Salam enon Ibrahim. Sia jauh ka ngaran. Berarti lain samarangan nih jelema ieu. Tuh. Ki. Ieu borok geus lila. Aju kumaha lamun kukula diobatan. Dik daun tuh maneh peduli ka kaula. Hate maneh bae lempengkeun. Ye, pan aju ka aing deui bae cek gitu. Kajen jaga tuh borok bae. Lain gitu. Kula kuari mah hayang urusan. Maksudnya ieu teh rek dirapihan ku kula. Aju dibungkus supaya cager kan aya geus cager mah salat bisa nangtung tahajud bisa cager atuh. Ibadah TK kos gitu. Masya Allah aing manggih deui bae jelema kos gitu. Ke cek barahanana emang kumaha kitu ieu make jeung embung ih ayo salat mah jadi titahna ge ku Gusti teh ketika urang mampu nangtung teu mampu nangtung diuk teu mampu diuk atuh kan ngedeng kumaha kurang babarina Gusti Allah
nik daun make jeung hese teuing ibadah kos kitu mah zahir unggul ye nu hese mah qalbu lempeng ka Allah. Bener Cak Ibrahim teh henteu kieu bae kula mah hayang urusan akibat ieu mah ye supaya cager embong aki teh keras ngomong embong tah kula mah nu matak embung eta kunaon teh coba ayo kieu nu matak embung ieu teh takdir Allah jeung kahayang Allah boga kahayang aing borok ketika aing teh ku ari diobatan berarti kahayang aing cager engke kahayang Allah mah ngageringkeun berbeda antara kahayang aing jeung kahayang Allah aing moal kudu nutup kahayang Allah masyaallah luhur amat ki eta ilmu toh pan si ieu mah lain dagang teh ya dagang karung ye timbemeh lahir ge geus dagang di jero beuteung datang ka kuari susah bae apan minta bae ka Allah teh ya Allah ya Rabbi kunaon atuh ya abdi disusahkeun bae tuh kahayang Allah nyusahkeun tapi kahayangnya mah hayang sugih pan berbeda tah lamun datang ka paeh kos kitu di jero kuburna disiksa emang siksaeun sih setelah berbeda antara kahayang Allah jeung kahayang urang Cak Ibrahim ya ilmu lain letik-letik ilmu ieu nu hese geus urang teh lamun kuari belajar pelebah eta masyaallah karim encan aya nu bisa termasuk kulangan sakadar nyarita bae lah belajar babarengan antara kahayang Allah jeung kahayang urang selalu berbeda urang ketika ayeuna di negara urang aya Covid buah bener banget terserah kahayang urang makan ulah aya Covid ketika pemerintah kuari nyumbang saurang 600.000 alhamdulillah kapan bejana doang kan gitu kan kahayang urang makan kabeleteran kabeh antara kahayang urang jeung kahayang Allah kan berbeda terserah eta mah urusan manehanana tapi urang ulah nentang kana kahayang Allah tong lain kahayang Allah cinta mah kahayang bupati digerakkeunna ku Allah adapun manehanana bener jeung teu benerna kumaha dirina geus urang mah tumarima tah eta nu hese ketika urang kawin urangna kasep kabeneran boga pamajikan teh nya hideung nya beke eta kan geus kahayang Allah geus kahayang Allah ulah dikukumahakeun urusan eta pamajikan urang pandian ku urang roskam ku urang ayo ku urang engke ge bagus sorangan purukutut sangkilang bulu tilu purukutut teh nya tapi kurang di tadi urusan beus sasadana moal beres tapi purukutut kebon kurang rapi kurang diusapan jadi pancawarna atuh ieu mah geus mah jore pamajikan tadi urus ih si budak jelema teh lain sih jana sorangan tah urusan geus takdir Allah nemah lah di dunia mah moal kebel ieu tenang kan hati geus moal kebel geus takdir ti Allah kos kieu aing teh diciptakeun ku Gusti Allah beungeut teh sakieu begitu ngaca teh boro-boro batur aing sorangan ka aing sieun aing mah ieu mah beungeut perang ieu mah geus we alhamdulillah Gusti alhamdulillah abdi diciptakeun ku Gusti sakieu tumarima alhamdulillah moal aya ciptaan Allah di luar kehendak Allah nuhun Gusti loba nu kasep tapi ibadah abdi basa kege mengenal Gusti tur abdi indah jasa ibadah ka Gusti ya Allah masya Allah nikmat tumarima kana kehendak Allah ieu pang mahal-mahal tambah di ilmu cek Ibrahim teh nikmat horenganan tah kuarima Ibrahim teh ya geus pohara ilmuna geus liwat tina ilmu biasa ngeunah mun hudang dipeting teu puyeng teu lesu nikmat begitu manggih magrib teh seserian alhamdulillah masyaallah manggih peuting teh nikmat peuting bakal zikir ka Allah jeung bakal tahajud indah jasa asal manggih peuting bae seserian ieu ge asal peuting seserian ieu ge mentak loba urang lemburna kunaon seserian teh sih horenganan kurang obat
Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu urang keur carita seputar ilmu. Lamun Kanjeng Nabi carita fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala sairil ummah. Ngunggulanana seorang alim terhadap abid lir teu beda jeung ngunggulan kaula terhadap umat-umat kal jauh melung ti mana-mana. Maksudna fadlul alim teh aya alan horenganan alimna alim khos lain alim sembarangan alim. Abid teh jelema anu ibadah tapi teu berilmu. Ai jelema ibadah teu berilmu mah emang kumaha kitu? Geus loba dongengna. Ibadah hayang ka Allah tapi teu make ilmu. Anu sering sok dicaritakeun ku para penceramah-penceramah teh ambalaya. Tuh kan jelema bodoh maju sholat berjamaah kebenaran mualaf ya begitu sujud iya na ya katoker kadinya kamu alaf mualaf noker deh kan katukang begitu kan noker deh oh kaditu so cek mualaf teh bu horenganan sholat kudu totoker karena bodoh kan gara-gara bodoh bakos gitu bae kajian gua kemana bisa mah malah berjamaah deui cek cenah emang capek aku nah atuh kudu silih jejak kitu cek kitu akibat bodoh aya deui bodoh mah lain deui itu mah subuh salat ikir carita nu bodoh abid bodoh ibadah tapi bodoh begitu subuh mantas ruku teh kan kuduna mah Allahumma dini fi man hadayt maca doa kunut aing ada pohoan cak makmum teh kun cak imam pan kunan ya kan tuh bedaan maksudna mah kunut kan kun beda kan cak imam wah berarti kuntil anak lompat aju makmum ge lompat tadi kabehan pantet tarolol kabeh yo datang keluar pak udag-udag geus capek ka rakieu bae masyaallah cak makmum teh imam kunaon kieu melumpat si anu ngabejanan cak sia cenah kunti kunut bodoh hese bodoh mah tuh dibawa ka mana ge aing mah ngabejan teh kunut kunan ge kan cak imam teh atuh ulah kuduna subhanallah atuh sia kan ai bodoh mah hese kajian kumaha nu kudu subhanallah kunan ujung-ujungna pajar kunti anak Pak bodoh masih keneh loba keneh carita jelema bodoh anu ibadah ka Gusti Allah eta teh tadi bau pohara kunaon pimpinan kula mah tahajudna ge berang peuting eta kan bodoh mana tahajud berang peuting eta kan bodoh hese bodoh mah mantak Kanjeng Nabi nyaritakeun fadlul alim alal abid keutamaan seorang alim terhadap abid jauh bedana jauh melung di mana-mana nah ieu mah keur carita alimna alim ilmu syariat bae jeung abid anu teu berilmu jauh melung di mana-mana koba lamun alimna kuari alim anu berhakikat geus hese nyaritakeunana nu kamari lamun urang nyaritakeun Habib Lutfi beuh isin jasa sebab udah sok katebakeun bae baheula Gus Dur katebakeun bae kuari aya Habib Umar deui teh ka Imam Akram katebakeun bae nanaon si ieu bari kitu-kitu bae pende omek ku Habib Umar he di kieu-kieu bae he kakula ngomong kenapa Habib bukan orang kayawan tah si MC tah dikitukeun dol bae ieu na ieu dol jangan suka ngejar-ngejar kiai udah kamu mah kamu aja jadi nyana boga pikiran hayang ngejar kiai meureun ibadahna teh tasbih dibawa kunyana segala bae lamun di nu loba jelema bae okos nu zikiran teh gitu tuh tapi lamun di imam bae nangkarak kanyawan ku Habib Umar kabeh kanyawan ieu caang hatena sieun urang menghadapi jelema-jelema nu kararitu teh ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah ahli-ahli Allah.
urang mah cuman bangga bae di Indonesia ternyata masih keneh loba jelema-jelema nu sareukeup hatena. Masih keneh anu naon laluhur pangkatna pohara dina impian-impianana. Lamun dicaritakeun masyaallah cacak-cacak eueuh para aulia Allah wallahu a'lam. Wallahu a'lam di Indonesia teh untung masih keneh loba para aulia Allah. Lamun dicaritakeun keistimewaan wali Allah tiis kana hate. Sebab naon? Sebab wali Allah mah moal aya anu ngadoakeun goreng ka jelema. Nu mantek jelema cintaeun nyana ngadoa tanpa bebeja. Ngadoakeun ka muridna, ngadoakeun ka umat. Selalu penting teh lain dirina du didoakeun teh umat. Sarua jeung Kangjeng Nabi bae kitu. Nu mantek kacinta umat ka manehanana tanpa sebab naon dirina deudeuh jeung nya geus puguh murid-muridna lamun dicaritakeun aulia Allah wali-wali Allah loba nu muridna endek kadahar haram tetapi teu jadi loba muridna anu endek zina teu jadi loba muridna anu endek maksiat teu jadi lantaran naon seakan-akan guruna teh ya kadenge suarana seakan aya dihareupeun seakan kitulah para kekasih Allah. Untung di Indonesia masih keneh loba para aulia Allah. Nah ieu malam ieu urang kumpul di dieu teh. Dorong doa ka almarhum almaghfurlah Kiai Thalib urang doakeun anjeunna nu geus aya di alam itu mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Murid-muridna mudah-mudahan dibere marangpaat ilmuna tur dibere istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan mudah-mudahan dibere terbuka mata hati urang sehingga bisa milihan mana nu bener jeung mana nu salah ku urang dipiceun, nu bener ku urang dilaksanakeun. Akhir hayat urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tidak terkecuali orang lamun geus tobat Allah mah maha penerima tobat tawwabur rahim. Polisi nu loba salahna tobat ka Allah bakal ditarima. TNI nu loba salahna bakal ditarima. Pedagang anu loba salahna ngabohong malulu bakal ditarima tobat ka Gusti Allah. Petani anu nyeser malulu jeung sajabana tobat ka Gusti Allah bakal ditarima. Urang anu osok magahan ngaji lempeng kurang lempeng niatna tobat ka Gusti Allah ditarima ku Gusti. Bahkan kasalahan-kasalahan urang bakal disyafaatan jaga ku Kangjeng Nabi jauh teuing ku Kangjeng mah ku para sahabat jauh teuing ku para sahabat mah ku para ulama-ulama anu menang karidoan ti Gusti Allah dibere SK ku Kangjeng Nabi ulah waka ka sorga aja tangan murid-murid anjeun heula. Ya Allah ya Rabbi nikmat si mah di akhirat deuk milu bae teu bisa. Saha nu ngaku murid ganyana tuh. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mulai ti ayeuna sok belajar agama sakumaha panitah Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saenggeusna urang belajar di pondok-pondok pesantren ngamalkeun hasil belajar urang. Saenggeusna ngamalkeun hasil belajar urang murnikeun amal urang belajar murni. Engke bakal karasa ku diri urang masing-masing kalazatan ibadah. Mun nyaritakeun lazatna ibadah eta mah hese moal caritana moal anggeus-anggeus. Lantaran urang mah kuari nyarita ngeunah teh mun dahar opor, semur, komo jeung jengkol ngoraw. Sambel tuh sia mah kagoang bae kan. Eta urang mah kos kitu bae carita ngeunah teh ya. Tapi ketika nyaritakeun ibadah hese urang nyaritakeun ngeunahna ibadah hanya jelema-jelema nu geus dibere ngeunah bae ku Gusti Allah ibadah maca Quran kamari ieu mah kejaranana teh tamat geus ka ditu nama lain ngarasakeun nikmatna maca Al-Qur'an.
lain perlu tamatna tapi ngarasakeun nikmatna maca Quran tengah peuting. Henteu kudu tarik-tarik jeung teu kudu embat-embat. Ngeunaheun hese nyaritakeun ada urang kos kitu mah sebab tambah perasaan masing-masing. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hasil tina pangajian urang ternyata horenganan urang teh titah nungtut ilmu saenggeusna nungtut ilmu urang kudu ngamalkeun saenggeusna ngamalkeun sing bisa ngarasakeun amal urang belah dituna pisan urang teh bakal dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala sing hade salila hirup ulah bendu ka ahli Allah lantaran bendu ka ahli Allah sarua jeung ngabenduan Allah merangan ahli Allah sarua jeung perang jeung Gusti Allah lamun urang kuari aya bendu ka ahli Allah tafakuran aya naon sih di diri urang aya naon sih di diri urang make jeung aya bendu ka ahli Allah aya naon di diri urang koreksi di diri urang gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sebab lamun geus jadi ahli Allah moal cegekan sakumaha Ibrahim tadi kercan jadi ahli Allah mah sakadar ilmu zahir galaknya teu salah emang kos kitu syariat mah tapi ketika geus diangkat jadi wali Allah bener horenganan lain kitu kumaha atuh manehna nu ngalakukeun haram urang anu peureum tuh kan kitu nah ieu lamun dicaritakeun kuari tentang sanaon lobana ahli-ahli Allah di urang bakal resep sebab naon endek sababaraha kali dek datang musibah kudu dibejak kula ge cak ahlina sababaraha kali dek datang musibah kamari teh hampir dek banjir deui di Labuan jeung di dieu tah di naon karangan Lebak hampir rangkas bitu hampir dek banjir deui turun sababaraha wali Allah cerik di laut cerikna cerik dage lain di darat di laut kabeneran kamari ieu teh endek aya meletus salah sahiji gunung langsung naik ku di Allah ka gunung dititah kos kitu teh mun teu aya izin Allah mah tara daekeun ketika geus aya izin Allah kakarak masyaallah nuhun loba kedeh nu kos kararitu masyaallah tah di dunia ge di dunia dedeheun jeung nyaaheun ka jelema komo di akhirat engke tadu batak kade ulah bendu ka ahli Allah sebab di dunia nyaaheun di akhirat engke dititah neangan murid-muridna berangkat langsung ka surga indah jasa lamun urang ibadah teu sabaraha jasa kieu ayana haju di akhirat digiringkeun di bawah bendera guru urang nikmat mah si ieu milu malaikat pasti surti apun tentulah samudaya kelepatan sareng kira-kirana urang tutup ku doa Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad Allahumma farrijan ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir urang doakeun pondok pesantren ieu mudah-mudahan ku Gusti Allah dipertahankeun sehingga tetap aya penggantina jeung penerusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.